Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, tepang di sim kuring Chandra Nugraha Setiawan. Ini teh bade ngeplog sim kuring teh bade ngareview ieu teh di kebon teh Ciater. Nah, kumaha cenah? Aya naon we di kebon teh Ciater, pas namanya kebon teh. Tapi sajabat eta teh aya sababaraha hiji wisata gitunya, wisata anu aya di kebon teh ieu. Kumaha cenah? Salajengna aya naon wae sok tuturkeun sim kuring kelas. Yo. Dah guys, ya urang jalan-jalan heula guys. Tah itu wah lumayan jalanna rada lu. Rada ieu urut hujan merentah urang teu penak ieu jeung panggih ieu jeung imah makan itu rumah makan tuh jual kejo bakakak sana guys. Nah di desa kuliling teh ya kekembangan itu tuh, wih pokoknya segala aya di ditu guys. Ya kekembangan terus ada tempat makan, wah pasti tempat tapi rupa-rupa oge tempat makan teh guys. Nah gitu oge di ditu aya pupuk oge tuh cek urang tinggal di jam sabaraha teh nya. Jam 2 leuwih 13 menit perkiraan sakitunya. Alah tuh kuning tuh aya babaturan abdi ngaliwat. Tuh tadi teh tanggal gedang. Wah, tuh aneh gitunya. Alah, yuk lajeng deh guys. Di mana yuk? Tah, ieu terus mimiti mudun tah. Itu abdi teh menakan aya bangunan tapi itu bangunan terada aneh gitunya jika di film Teletubbies. Nya tuh tinggal gerak di caketan mah kieu tuh. Nah, tuh, wih bangunan wah, juga mah enggal kene guys, bangunan enggal tuh, iya, bangunan enggal itu guys, tuh, iya, masih, nah, di mana teh blok lantai tah, iya, nyata kebaca gitu, tak gitu lah, nah, siap, oke, tuh, ayo buahan, dan juga jambu, itu jambu lonjong, siap, dah. Lu tuh batur sejarah rawuh euy. Wah, anjir ieu mah aya bahan ketinggalan euy. Aduh, cik urang tuturkeun urang udag iyalah. Tuh tinggal jalan ge euy. Tuh, wah nararaek batur euy. Asli ieu tuh, cik pemandanganna luar biasa, hejo ngemploh dang-daunan. Ieu aduh Gusti Agung, sae pisan. Nya tuh, wah komati luhur mah ieu teh. Endah pisan ketinggalna guys. Nah itu saya di luhur tadi itu aya wisata di aya wahana Flying Fox tuh Flying Fox nya ngapung teh nih nya gitu tah terjun bebas gitu. Tah ayo itu seru rancangan abis lainnya tah itu grup tapi rombongan di UPI Bandung guys pendidikan bahasa Sunda. Nah oke tuh wah di luhur itu guys abi teh. Nah tinggal wah rame lain rame kita maksudnya ngenaheun gitu. Wah hejong ngemploh pisan guys kebon teh na guys tadi itu aya peranti pemotongan tah. Nih Siti. Ulah tuh di video tadi abi keur ngomong. Mau ada di mute kalem. Oh di mute. Nya di mute. Pembaturan abdi teh guys, aduh tuh aya flying teh urang aja kayaknya halah ya pembaturan abdi sadayana yo. Halo guys tunjuran guys. Wah halo ulu itu tuh udah itu si Farah teh eta guys keur pembaturan lah capek guys Nah orang rineh heula guys tuh aya bapak dosen aya rencangan sadayana tuh aya oge teh pasti TNI angkatan udara cenah anu geuning di dinya teh turing aya tandem para layang tah wis waktosna wangsul guys tah tos rengse itu hatur nuhun. Wah. Wes, iya, alhamdulillah. Review kebun teh Parantos Rengse. Nah, gitunya. Lah bantosanana like, comment, and subscribe. Lah, getoe loncengna. Siap, hatur nuhun. Ya,
Ya bisa gitu atau nanti simpring Chandra Nugraha Setiawan. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syuk. Studi lapangan, ngeunah sering, ngeunah happy. Masya Allah, tabarakallah, Mom. Kapan sih?